Pasal mertelakeun wajib adus. Ari syarat wudu sareng syarat mandi eta aya 10 teu kirang deui. Hiji Islam, dua tamyiz, tilu suci tina nifas sareng haid mungguh di istri. 5 ulah aya barang nu ngarobah kana cai dina tempat nu dikumbah. 6 nyaho kana kapar duanana. 7 ulah nekadkeun sunat ngumbahna. 8 caina anu nyucikeun sareng anu 2 deui ditangtukeun. Di jalma nu langgeng hadas eta tangtu. 1 tuluy 2 manjing waktu.